Man ana Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah usalli wa usallimu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayyuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Li'ilafi Quraisyin ilafihim rihlatas shita'i was-shayf falya'budu rabb hadzal bait alladzi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf. Hadirin kaum muslimin, urang tutup main baik. Ieu alam dunya teh ngahaja ku Allah dijieun. Lain heureuy nieuna tapi ngahaja. Rek dipihapkeun dititipkeun ka manusia. Sina diwangun ku manusia, sina diatur ku manusia, sina ditaruang rezekina ku manusia. Diwangunna ya alam dan dunya ku manusia teh parantos ribuan tahun. Diwiwit Adam alaihissalam dugi ka dinten ieu, di dinten ieu insyaallah dugi ka kiamat anu bakal datang. Moal eureun ieu jagat rek diwangun. Ngan kedah janten catatan dina mana wireh ditingali tina kacamata sense of belonging. Ternyata segala rupa persoalan hidup di alam dunia dikawitan digarap kurang dugi ka kiwari daya nu anggeus. Keur iman anu Islam tur kagungan ilmu teu heran sabab alam dunia lain pikeun nganggeuskeun persoalan. Tapi alam dunia mah pikeun migawe persoalan. Kusabab itu segala soal hidup di alam dunia lain Allah teu bisa nganggeuskeun da aturanna mah anggeus, tapi manusia migawena tara anggeus. Eta teh ciri khas dunia. Kumargi sakitu keadilan jeung keagungan Allah teh teu rata katingali ku sadayana, terutama nu awam mah teu nempo kana keadilan Allah. Pikeun ngabuktikeun keagungan Allah ngarah karaos tur katinggal ku sadayana, Allah ngadamel alam nu tungtungna disebut akhirat. Ditingali tina kacamata ieu akhirat teh ngandung dua fungsi. Fungsi pertama keur nganggeuskeun persoalan alam dunia nu teu anggeus teh. Nu kadua keur nembongkeun keagungan jeung keadilan Allah. Ngarah keadilan Allah lain wungkul karasa tapi katempo ku sadarea engke di akhirat. Kusabab sakitu lamun persoalan alam dunia anggeus atuh naon artina akhirat. Tangtos para hadirin ngagibeg disebutkeun persoalan alam dunia teu anggeus. Malah saliwat mah siga ngaleungitkeun kana jasa manusia sanes. Urang buktoskeun ku sini kuring teu anggeus. Cek hukum setiap nu boga hutang wajib bayar. Anu berpi utang nu nganjukeun hak nagih. Pertarosanana nageus mayar jelema nu boga hutang parantos. Pertanyaan nu kadua, nah satiap nu boga hutang mayar henteu. Teu anggeus kedengaranna. Da loba nu hutangna miliaran teu kungsi mayar, persoalanana rupa-rupa. Nah kulantaran nakal manehna ketika ngaleungit atawa kaburu pae. Pandina hukum positif manu geus pae teu hak dituntut sanes. Aya Pak Ketua Pengadilan. Engke teh di akhirat bakal nuntut ka Allah nu mayar hutang teh nun Gusti kapan Gusti teh adil. Nah abet nyeri wawarehan. Abdi mah boga hutang juta hiji juta dua tapi ka iman lebih dibaca mayar hutang. Ari batur sakitu hutangna miliaran beuteung kungsi ditagih jeung teu kungsi mayar. Pasti nuntutna. Cek Allah nu mata kami nyieun pengadilan tertinggi di akhirat nu disebut panto hisab jeung panto mizan, ulah leutik ati kabeh jadi anggeuskeun. Dipanggil we teh jelema nu teu mayar hutang. Pek pising sia di dieu cek Allah di alam dunia maneh boga pagawean nu teu anggeus. Ayeuna buru-buru anggeuskeun di dieu. Geura bayar hutang maneh.
mun teh mah jalmina ngajawab nun Gusti kunaon mayarna da di akhirat mah teu gaduh artos. Cek Allah akhirat lain tempat ngitung duit, tapi akhirat tempat ngitung akibat duit. Pan hukum teh keur nampung akibat. Semua ndak aya asup akibat duit ge, nemeh dihitung ku Allah. Maneh ladang duit tina meunang ayuk nu teu dibayar teh bisa salat, ieu ganjaranana. Awas isim kuring lainnya di fikih, da fikih mah tara nyaritakeun ganjaran, nyaritakeun sah jeung teu sah. Maneh ladang duit tina meunang anyuk nu teu dibayar teh bisa zakat, bisa menyantuni fakir miskin, da ieu ganjaranana. Maneh ladang duit nu meunang anyuk teu dibayar teh bisa ka Mekah, da ieu ganjaranana. Numpuk ke ganjaran. Seuri ka jelema teh. Cek Allah wayahna ulah dipibanda ku maneh lantaran maneh boga gawe di alam dunia nu teu angeus hutang can dibayar. Amal soleh maneh bayarkeun ka jelema nu teu kungsi dibayar hutangna. Disebut muflis. Boga dividen tapi teu bisa dipibanda sabab kredit jeung debet gede keneh kredit. Da teu gaduh amal soleh abdi mah di alam dunia Gusti. Hirup pinuh ku salah malah mata utang teu dibayar ge salah wungkul. Berat abdi ngabantu dosa. Lamun teu boga amal soleh, dosa nu aya dina pundak maneh kurang loba. Ku kami ditambahkeun tina dosana jelema nu teu dibayar hutang ku maneh. Blok teh nangkolok dosa ti ditu ti dieu. Eta si loreng mata ku agama ditah bayar hutang teh bisi loba teh nanggeuskeun di akhirat. Hiji teh. Dua. Cek hukum saha nu salah wajib dihukum, penjara bagianana. Pertanyaanana, nah parantos dihukum nu salah ngeus. Pertanyaan nu kadua, nah unggal nu salah dihukum henteu. Da loba nu salahna gede teu kahukum. Persoalanana aya kalana teu kapanggih kasalahanana. Atawa manehanana ngacrang ka luar negeri nu ekstradisi hukum sareng urang. Seueur nu salah gede teu kahukum. Teu angeus teh. Tanu dihukum dia jaga bakal nuntut di payunan Allah. Kapan Gusti adil na hambat nyari wawarehan abdi mamaling hayam tepi kamulan malen ari batur jahatna gede teh hukum jeung Allah ulah leutik ati nu matak aya pengadilan kami ge dipanggil teh jelema nu salah teh hukum teh maneh di alam dunya boga persoalan jeung boga gawe nu teu anggeus samistina maneh dihukum di alam dunya tapi teu hukum lantaran maneh licik. Ayeuna anggeuskeun eta pagawean dah kami ingin penjara teh lain di dunia unggul di akhirat ingin pek dira cicing dina penjara kami pilih dek well dek jahanam dek sakor kakara anggeus dihukum. Tilu setiap budak nu lahir ke alam dunia dipikanya dipika cinta ku indung bapana dibuai dibelai dikasihi disayangi diciuman taya usum bakating punya. Pertanyaanna nah sakabeh budak dibuai dibelai dikasih disayangi diciumi ku orang tuana henteu da seueur murang kali nu teu kungsi meunang kanya indung bapana malah teu saeutik jelema nu teu kungsi wawuh dilarai ibu ramana borosok leos balik deui kana asalna teu anggeus katanya. Persoalan leutik tapi ku Allah dihitung semuanya eta jelema nuntut ka Allah dina poe kiamat. Abdi cucu incu Adam batur incu Adam nah ari batur dipikanya ku indung bapana abdi mah boro-boro dipikanya Gusti teh nyaho dirupa-rupana can mana indung abdi ulah leutik ati ku kami bakal dianggeuskeun gawe maneh nu can anggeus rok diampokkeun di akhirat indungna jeung bapana mun sarua alusna tuh longok indung maneh aya di surga kami kakara tepung mun sarua goreng patutna buru-buru tepungan teu indung maneh teu kekerbekan dina neraka kami baturan ku maneh rok ampok kakara anggeus. Terakhir sanes teh liren terakhir. Lumrah di Indonesia nu nikah teh di mana dijaka ka gadis. Bujang ka parawan. Parantos kawin gadis ka dijaka parantos. Na unggal lalaki kawin ka gadis henteu. Da teh saeutik lalaki nu teu mimiti hirup dugi ka maot teu kungsi nyaho renghap ranjugna gadis. Teu kungsi nyaho. Nyaho. Malah teh saeutik jelema nu can ngajaran sare jeung awewe pan teu sakedik jelema paeh bujang-bujang. Engke teh nuntut di akhirat. Abdi jelema batur jelema, abdi lalaki batur lalaki, ari batur boga pamajikan malah ka gadis. Ari abdi teu kungsi ngajaran sare jeung awewe, mana Gusti keadilan Gusti?
Cek Allah ulah leutik ati da kami teh gadis jeung parawan teh lain di dunia unggul di akhirat ge nyentuh gadis kami gereyak menangian kami di akhirat teh geura oyag-oyag kumaneh di dieu. Karena anu mawi para kiai jeung santri tulehnya elingan geuat anggeuskeun segala persoalan nu bisa dianggeuskeun mah di alam dunia. Sakurang-kurangna si hampura di antara umat Nabi Muhammad di atuh paling henteu sasalat sakali. Di Jakarta mah hampir ngabudaya teh. Beres salat terus wiridan nangtung bersama persis seperti lebaran ngasongkeun leungeun. Nembongkeun kasucian hate bari maca shalawat. Nama tak naon mun di Purwakarta dibudayakeun seperti kitu. Upeureun silih anjangan hese nuguhanana. Atuh di masjid-masjid sasalaman. Terutama kaum ibu ka bapak ulah dirapelkeun dosa teh. Tiap waktu 5 waktu dina sapoe sapeuting dituntut jeung caroge mah. Ulah tepika jadi musuh dina poe kiamat. Beres salat lohor kedepruk sungkem dina pangpenan caroge. Benteskeun ku isi hate dijabarkeun ku ungkapan bapana hampura kami di lohor tepika asar tinu ku dosa. Nu karasa jeung nu teu rumasa mun anjeun teu ngahampura meureun kami teh kekerbekan dina neraka Allah jaga dina poe kiamat. Ulah rugi 2 kali bapana di alam dunia teh beunghar nyaan henteu pangkat gede nyaan henteu ci atuh akhirat mah urang teh sing meunang. Sasaurang kitu sing kadangu ku putrana. Bapak tong segan-segan rampak mastaka garwana kami nu kudu dihampura ku maneh. Kami teh ukur bisa ngimahan jeung makean jeung maraban leuwih ti kitu mah da kami lain ahli agama. Umat ilungna ulah nuntut ka kami di paeunan Allah. Lantaran kami ketika waktu kan bisa mapatahan ruku acan ka maneh. Naon susahna kitu? Bisi silih tuntut. Hadirin kaum muslimin, buktos ayeuna mah yen di alam dunya teh seueur padamelan manusia nu teu anggeus teh eta sadaya bakal dianggeuskeun jaga dina poe kiamat. Ari padamelanana sabenerna mah teu pati seueur mun ngareret kana Al-Qur'an nu dibaca ku simkuring tadi nyalindung jeung ngagantung kana eta keterangan ngan tilu runggunuh pagawean manusia di alam dunya teh. Nu kahiji falyabudu rabb hadzal bait. Nu kahiji kan siga keur ka urang gures eta aya teh di ditu mah. Padahal keur kasadayana. Pagawean nu kadua af'amahum min ju'. Sabab manusia jadi wakil Allah di alam dunia khalifah fil ardi. Mun Allah tukang ngawurkeun rezeki ayeuna manusia wakilna manusia kaentupan ku tugas eta. Anu katilu wa amanahum min khauf. Tilu runggunuh pagawean kieu mah. Urang cobian sundakeun. Giringkeun diri anjeun garwa putra jeung putu baraya jeung tatangga ka warga bangsa. Ulah aya nu kaliwat mas tatotu giringkeun nu kahiji sina nyahoon ka Allah. Ari geus nyaho sina wawuh ka Allah. Ari geus wawuh sina ngadengekeun kana seruan Allah. Ari geus ngadengekeun sina nurut kana panitahna jeung sina ngajauhan kana panyaretna ibadah ngaranna. Ibadah ka saha? Ka Allah. Allah nu mana teh Rabb hadzal bait. Allah nu jadi pangeran Ka'bah. Allah nu bibanda Ka'bah. Allah dunungan urang jeung dunungan Ka'bah. Rabb hadzal bait. Allah nu maparin rezeki beurang jeung peuting. Eta nu kahiji. Ananging para wargi hadirin kaum muslimin dug hulupet nyawa ilmah dek ibadah ka Allah boro-boro ngajak batur dirina sorangan ge. Insyaallah hese belek teh mun seud beuteung jelema kosong tina eusi. Jelema lapar teh diajak ibadah. Boro-boro lapar lantaran miskin jeung fakir. Lapar dihaja we bulan puasa pan para bapak salat lohor mah jeung asar para make sunat bulan puasa. Dalung se. Cacak lapar dihaja. Komo mun seud lapar dibarengan ku desakan kafakiran jeung kamiskinan. Anu meuy pantes Nabi teu bisa amanat waspada. Kafakiran teh geus aya dina lamping jeung jungkang kakufuran. Paling henteu kufur lisan mah geus kudu. Nu fakir mah. Aku kudu beunghar mun Ghazali malah sok sering pan mubalik kalepasan ngomong bahwa umat Islam wajib beunghar. Ah kitu-kitu lain. Da beunghar ge teu dititah. Salerasna mah fakir teu dijurungkeun beunghar teu dititah, tapi ku Allah duanana dipasrahkeun cek Allah mungkin eunteup ka diri anjeun. Lamun eunteup waspada di mana keuna anjeun kaanjangan ku fakir, waspada ka fakiran geus aya dina jungkang kakufuran.
lamun anjeun ditakdirkeun beunghar tek tarima waspada eta oge fitnah minta tanggung jawab anjeun teu saeutik ilmu beunghar ti jongklok ka neraka Allah. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Duana lagi ujian ti Allah. Kumaha pangajari lamun kitu? Wayahna tugas nu kadua dangukeun kerebekna beuteung batur nu dahar sore teh isuk terutama dina saat-saat anu kritis. Allazi at'amahum min ju'. Eta tugas nu kadua. Sok sanaos manusia banting tulang rek ngadengikeun kerebekna beuteung batur rek menyantuni fakir jeung miskin moal tiasa boro-boro merhatikeun batur awakna serangan ge moal kaurus mun di alam dunya hirupna dikeukepan ku kakeung jeung kasieun. Sagala sieun rek dagang sieun rek ngaji keung rek tani sieun rek sare sieun rek tabligh ayat Quran da tepi ka dipilihan. Awas-awas ayatnya eta mah tong dibaca bisi nu beunghar kasinggung engke moal nyuguhan sieun. Awas-awas ayatnya eta mah tong diaos bisi penguasa engke kasinggung engke nangkep nabet kitu. Nu akhirna malah lain nuduhkeun bener ka rakyat jeung ka penguasa. Naon nu aya? Singil ka ditu, singgung ka dieu. Eta mah ngaleuwihan ti ayat malah. Dalam lempeng uraykeun ayat mah saha jelema nu nepi ka singgungan. Da kitu ti Allahna. Kasihan dongkak mah moal jalan segala. Karaos ku urang zaman ayeuna kan. Sumun saemut pribados tahun 50 ka ditu masa bada perang bumi teh di kota jeung di desa hampir sami. Janela teh leutik sajengkal sigalantara buatan Cianjur. Malah kamar panganten mah bageula mah tara di janelaan-janelaan acan kan. Ngahaja ngarah betahkeun nyayang di dinya. Dina abad modern ayeuna mah teu kota teh desa pan janela teh 2 meteran. Ka tengah gunung ge pan kacariben ke tepi ka direrean ku salemur. Manusia dek nganter kana fikrahna. Nya ka fikrah manusia teh nu awalna pan sok hayang nemong-nemong ka beungaran ka batu. Geblag kaca di gedean televisi nu teu pantas dikatepaskeun jadi gotong ngarah ebreh ti luar gunung ngaliwat boga rokok 2 bungkus tambahan ku cangkangna ngarah numpuk telur nembok batur uruy teh mani atos sigana teh tuh kabitaeun antep sia-sina kabitaeun eta niat teh teh mun hirup di entupan ku pasieun mah mal jalan. Tungtungna pan kaca nu ngageblak teh di julang jaling deui itu tralis. Ongkoh di gedean, ongkoh di leutikan kumaha itu. Naon sababna hirupna digeupan ku kakeung wa amanahum min khauf, bebaskeun manusia dari rasa takut. Tapi lain sembrono, teu sieun dewek mah lain kitu, sini gertengan we wajar. Kahartos pengennya ku para hadirin kaum muslimin dina migawe tilu pagawean nu tadi kusim kuring disebut teh gubrak we Allah ngalungsurkeun manusia pinili bari langsung diberi jabatan hari kakeneh kontan diberi tugas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ari tugasna kaya kajaba iwalti dititah ngokojoan jeung nyontohan pagawean nu tadi teh ka umatna contohan ku anjeun Muhammad umat anjeun dina raraga ngabdi ngabakti ka Maha Suci anjeun contohna temongkeun agungna Islam ku anjeun Muhammad ka jelema nu canyahoan kagungan Islam cara nemongkeunana syahidan tadi diaos ayat Quran ku qori ya ayyuhan nabi inna arsalnaka syahidan anjeun teh saksi ari tugas saksi ngabuktikeun jeung nembongkeun perkara nu nyumput hakim teh capek dek nyalakeun dek mutuskeun di perkara teh lamun teu dibantu ku bukti di antara pembuktian saksi ta tugas saksi teh nembongkeun perkara-perkara anu tersembunyi. Al-Qur'an teh agung jeung mulia teu katempun ku jelema bodoh mah tembongkeun ku anjeun sing jadi saksina mun Qur'an agung memang diomongkeun agung ka batur anjeun heula tembongkeun agungna. Mun Quran kita menyantuni fakir miskin, memang anjeun ngagorowok pidato, piheulaan heula tu anjeun sing nyaah ka fakir miskin. Mun Quran nyaah nitah nyaah ka awewe, anjeun heula sing nyaah ka awewe. Mun Quran nitah adil, anjeun heula piheula sing adil. Syahidan. Cek santri mah syahidan teh kurang leuwih lisanul hal. Pidatona lain ku omongan tapi ku tingkah laku. Berage ku Nabi lungsur kalam dunia. Ari migawena nu ti ulung gunung teh tiasa diselengepkeun teh.
buat diselewegeun ya'budu rabb hadzal bait ngagiringkeun jelema sina ibadah burang peuting di burang singkir kurikil dek ngabagikeun beas ka fakir miskin tengah peuting ganti ku baju hansip bawa bedog dek kajaga keamanan paling ngadadak kitu mah tuh tong maksakeun maneh ajengan mah make jadi hansip segala macam kumaha tuh dibagi-bagi waktu dibagi dua ya'budu rabb hadzal bait eta mah garapeun ulama da moal aya nu nyaho kana ilmu agama iwati ulama nu waktuna ngumpul keur memperdalam ilmu agama eta mah garapeun ulama ngan sagetol-getol ulama ngajak jelema sina ku maula ka Allah moal jalan mun teu dipayungan ku umaro jadi ulama ngagiringkeun jelema sina ngabdi ngabakti ka maha suci umaro nu mayunganana amahum min ju'in wa amanahum min khauf eta mah garapeun umaro ngaratakeun pendapatan jeung nartibkeun keamanan ku umaro kamah ngan sapinter-pinter jelema nu leumpang tengah peuting ti tajong mah geus kudu kumaha tuh ulama kudu ngadamaran umaro supaya leumpangna teu ti tajong kana jalan pinarakawi kakara nu kitu disebat ulama ngahiji jeung umaro lamun teu kitu sinfan ucutan cek Rasul seperti sato jeung gunungna macan jeung tatangkalanana duanana silih lindungan sabab ngabogaan kepentingan ngamankeun gunung dibabad ge tangkal kaina ku jelema pan macan jadi nongera tukang morok babarik maehanana dipaehan macana atuh pan jelema eueuh halangan asup ka gunung teh sieun dihakan macan bakal dibabad gunungna akhirna pan banjir ka sararea malapetaka sekali deui ya'budu rabb hadzal bait tugas ulama umaro nu mayunganana amahum min ju'in wa amanahum min khauf eta mah tugas umaro ngan ulama nu ngadamaranana para wargi hadirin kaum muslimin ku Kangjeng Nabi eta tilu tugas teh dilaksanakeun dina lebet 23 tahun rengsek beres loes sukses berhasil nyebatkeun berhasil teh mejeurna ari cek urang mah da umatna ieu mah cek jalmi nu can disunatan urang Eropa tapi kawan ngaku di antara 124.000 nabi utusan Allah nu paling berhasil ngalaksanakeun tugas Allah iwalti nabi nu terakhir Muhammad was the most successful of all prophet cek manehanana mejeurna ari cek urang nu janten persoalan da urang geus nyaho Nabi Muhammad teh berhasil nu janten persoalan naon sababna jeung kumaha carana Kangjeng Nabi bisa berhasil ngalaksanakeun tugas ti Allah urang rek guru eta diaji kumaha carana walaranana gampil bisa sabab tindak tanduk Nabi Muhammad jeung sagala gerak langkahna salalamina toleh diasuh jeung diangon ku pitulung Allah nah Allah make nulungan ka Kangjeng Nabi atuh da Nabi nulungan salajana suci bersih jeung saleh ari ka urang Allah teh nulungan teu sami nulungan ka urang ngan urang mah kawasna teu pati pantes disebut jelema nu pantes ditulungan da gede leutik teu oleh teu percaya ka Allah. Nu kadua pangna Kangjeng Nabi berhasil teh sapanjang paningali hukum ilmu ucap jeung lampah Kangjeng Nabi tindak jeung tandukna salalamina teu oleh didadasaran ku kadeudeuh jeung ku kanyaan rahmat ngaranna kadeudeuh jeung kanyaana universal tanpa batas boro-boro ka jelema nu sarua sahadatna ka musuh Nabi teu oleh nyaah bentuk kanyaana mah rupa-rupa da bapa ge kanyaah ka anak pan sok dijabarkeun dina sababaraha perbuatan poe ieu nyaah mere es bonbon isuk nyaah pan bebekan awi didagorkeun kana supuna nyaah nama nyaah motivasina mangan bentuk beda urang buktokeun ku simkuring nyaahna Rasul tindakan Rasul sakali mangsa Kangjeng Nabi tabrek dakwah ka Thaif nu diawali ku surat urang Thaif nyambut kana kedatangan Rasul berangkat di Makkah ka Thaif 85 km ayeuna mah setengah jam ge dugi zaman Rasul mah sapoe sapeuting teh can dugi sabab leumpang bebelesekan dina teusik semetuur bari panas siga meunang nyangrai sedengkeun Thaif dataran tinggi nu eueuh tatangkalan dugi ka Thaif lain disambut hangat malah awewe lelaki kolot budak turun ke jalan marawa pakarang rek margasa Rasulullah pada uningnya kaum muslimin Rasul dugi kaluka di baledogan
Manusiawi Rasul berusaha menyelamatkan diri mundur di Taif. Bila saat Rasulullah menuju kritis, spontan dirinya datang nu nawarkeun jasa ngaharewas ka anjeunna. Muhammad, anjeun keur susah ulah leutik ati ku kami dipanglawankeun. Babari ngalelepkeun urang Taif 2 kali batuk ke nagarana tolak. Keun ku kami nu ngalelepkeunana, tapi kami teh teu bisa bertindak itu wae lamun Allah teu ngijinan. Tah ayeuna mah pek anjeun ngadoa ka Allah supaya Allah izin kami nu nyiksana. Mun urang dina saat genting aya nawarkeun jasa, kawasna garong ge dipake milantu. Kumaha Rasulullah datang tawaran jasa. Nyakelakeun si soca bari ngajerit ka Allah, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Nun Gusti bodo gelo burung palung eta teh bangsa abdi, kaum abdi. Abdi teh hayang nyalametkeun jelema eta. Abdi teh hayang ngabereskeun jelema eta, ari jelemana kudu ruksak nasa nu diomeanana. Ka abdi siga hianat lain hatena teh Gusti fa innahum la ya'lamun. Kumaha ari jelema bodoh? Ngewag gelut nu bodoh. Catet pasti sadayana. Urang teh dicontohan ku Rasul kudu pasihan nu bodoh teh. Nu bodoh mah tuduhkeuneun. Udil afwa sing jemar pangampura kan bodoh mah. Cenah eta tilangun wa'mur bil ma'ruf, teu nyangueun, tuduhkeun kana bener. Nu mah hese wa'rid anil jahilin, tong deukeut teh jeung nu bodoh sok kumaha. Era kanu ngarewas era ya. Tade ulah resep gelut jeung nu bodoh. Imah aduh masyaallah kamari pripados pasti subang. Aya kolot keur gelut jeung meri. Diajar main po di Cimaneh ibu budak dipraktekeun gelut jeung meri ka bida-bina. Dume meri ngarusak pabinihan, hut het nyetak meri di sawah. Cedah mah kunaon bet gelut jeung meri, tumanden kurang ajar meri ngarusak pabinihan. Cedah na meri make kurang ajar sagalana di mana sakolana bareto. Nabi jerut turun perintah pindah Muhammad ke Madinah, hijrah ngaranna. Di perjalanan Kangjeng Nabi sareng Sayyidina Abu Bakar pada uningan sadayana keur ngingkleut dina onta diberi ti tukang. Ku jelema sasangleng tumpak kuda. Atur 10 lengkah onta 2 gajelengan kuda Pak. Abu Bakar kalawan kecintaan anu membara terhadap Nabi, gewat ngahalangan pungkur Nabi sieun tumbak kana punggung Nabi. Bari unjukkan ke Rasulullah, ya Rasulullah, aya musuh di pengker. Rasul reret ka katuhu reret ka kenca geus teu aya bahan pinyalindungkeun. Iwal dimasrakeun diri ka Allah. La takhaf wa la tahzan Abu Bakar, innallaha ma'ana. Urang colongan-colongan kieu teh lain kahayang urang lain keung cicing di Mekah kitu dititah ku Allah. Ulah leutik ati ari dititah ku Allah da moal dilepaskeun moal diculkajeunkeun pasti ditulungan. Cicing sing tenang Abu Bakar. Surakoh geus deket ka Kangjeng Nabi bari ngongkangkeun senjatana. Ku Nabi direret pan ngajungkel jeung kudana babarengan. Sumun atuh naon hese atur pangeran maehan Surakoh teh. Nyieun bisaeun komo maehan. Urang ge teu bisa nyieun imah ngaduruk mapan babari. Mun urang ningali musuh geus ngajengkang siga kitu dilulup penginten. Malah ku pribados moal yang dirungna ge dikiihan bae. Ku Nabi digugahkeun jeung kudana dikeprukan, ditaros. Dek kamana Surakoh anjeun terus terang da jelema bodoh. Dek maehan anjeun ngan tebek keburu labuh. Nah, make maehan kami cek Rasul. Ari kuring mah tegeuleut ka anjeun teh Muhammad ngan butuh kuburuhna we. Dumeh urang Quraisy nitah kami saha nu meunangkeun sirah Muhammad ku kami digantian 100 ekor onta kitu pokna. Kami mah butuh kuburuhna nya hapekeun beuteung. Da teu nyewa tegeuleut ka anjeun teh. Ngaros Rasul ningali jawaban jelema bodoh nu terus terang. Kesalaman bari ngadoa ilal liqa ma'as salamah sampai berjumpa kembali dalam suasana yang damai Surakoh. Nyaah tah tokmat. Nabi naik deui kana onta ngingkleut deui Surakoh mimiti nangtung deui jol deui setana inget kana 100 ekor onta. Pan diberi deui geus diberi direret deui labuh deui tepi ka 3 kali. Geus 3 kali Surakoh mikir Kek Muhammad ari pangeran anjeun atuh jago-jago teuing tina naon dijieuna. Da kami teh mawa pangeran buatan Eropa. Malah matana ge nu sabelah mah tina berlian tapi teu mampu ka pangeran anjeun. Dilema ke Rasulullah, sekak seter. Teu dijawab jelema bodoh wajib nerima jawaban bisi dila teuing bodohna. Ari dijawab da lain jawabeun sabab pertanyaanna salah. Cek ilmu pertanyaan nu salah ngondang jawaban nu kaliru.
Nah ulang Rasul, kontan pertolongan dirinya datang. Kul, jawab anjen Muhammad. Seperti jawaban anjen lu pernah dijawabkeun ka Tufel. Pangeran kami mah lain menang urang kulon, lain menang urang wetan, lain tina inten, lain tina berlian. Allah ngaran. Urang mana Muhammad? Aya sabari kami hayang boga hiji mah. Ahad ngan hiji-hijina. Sugan aya turunanna kami hayang minantu turunan nu gagah Muhammad. Lam yalid walam yulad, teu anakan teu incuan surakoh. Siga kumaha atuh kami hayang papangi, walam yakul lahu kufuwan ahad. Dek kumaha dibandingkeun ari ngan hiji-hijina. Kana peluk nyuup kana lahunan Rasul, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Teu pida tong Kangjeng Nabi ditemongkeun we keagungan Islam dina dirina syahidan. Geretek Surakoh lumpat ke Mekah deui, urang Mekah perantos ngebembreng nungguan Surakoh datang, marukan nyanak mastaka Rasul. Barang tepi Surakoh ngalungkeun senjatana bari pok ngomong, kami lain dek nyetorkeun mastaka Rasul, tapi sekali waktu dek nyokot sirah anjeun disetorkeun ka Rasul. Can bisa ngadalil Surakoh teh harita teh karek boga qul huwallah we. Tapi geus nyeureun hidayah taufik kana hate. Dugi we ka Madinah Kanjeng Nabi, dicitak umat di masjid. Ku Nabi tanpa kecuali tapi kabakating ku sistematik nyitakna bari make metode nu ti Allah teh syahidan wa mubasysyiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah biizni wa sirajan munira. Eta citakanana metodologina eta dicitak tapi ka biji acina aci hirup tapi ka biji warna teu loba dua. Naon ka hiji asyiddaru alal kuffar, tidak ada kompromi dengan orang yang akan menjermuskan ke neraka. Nu kadua naon ruhamau bainahum, tanpa kecuali teu hideung teu koneng teu miskin teu kaya, keur kadulur nu sarua sahadat jeung tauhidna kabeh dibikadeudeur dibikanyaan. Rasul mah Pak di masjid teh masyaallah di absen Pak. Mangga urang turutannya ku jamaah Purwakarta. Bisa ieu mah pekerjaan kecil tapi berat bobotna nilainya tinggi. Di absen Rasul mah jamaah teh. Ari ngabsenna deui aduh cukup mempertimbangkan faktor psikologis. Sanes ngabsen kana urang di sekolah di daftar si anu hadir si anu sanes kitu. Da di absen kitu mah piraku teu kasinggung. Tapi ngabsenna Rasulullah mah dibere contoh ka jamaah nu loba ku sahabat utama jeung anjeunana. Ditempatkeun anjeunana di masjid matuh calikna. Sahabat utama ti Abu Bakar tepi ka Ali matuh calikna. Tadi dia anjeun dieu ulah pipindahan, anjeun di dieu, anjeun di dieu. Pandugi kaina di Madinah geuning aya mihrab Abu Bakar, mihrab Utsman, mihrab Ali pan aya. Naon teh ngaran sahabat nu sajana nurutan diukna tetap konstan istiqomah. Naon maksudna? Hiji mendisiplin diri supaya teu ajleung-ajleungan. Nu kadua ngarah gampang merhatikeunana. Kitu teh. Alitanana sikapna sapertos kitu teh diturutan teh ku para ajengan di urang. Malah aki-aki di kampung ge seueur nu nurutan. Gara mangga enjing ameng ka padesaan aya masjid ukuran 4x6. Pergi salat rakyat di dinya di perbajuru pada sok aya khusus pergi aki-akinya make sama kletik terus make kulit di luhurna slecek geuning kulitna teh. Hanyir. Digedengeunana aya kampolong tina awi saruas pinuh ku kuntung dungkawung. Masih aki-akina teh tara aya budak tucungah wani salat di dinya ulah pergi aki teh. Kawas nama lain ngahargaan teuing ngan ahnya teu kuat ku hanyirna we. Malah kantos simkuring keur budak upun bapak kantos ditegor. Da cek batur mah kiai bejana pun bapak teh nya teu malum anak kiai pan sok rada jenggleknya diuk di dieu pipindahan we kitu pada ngaji teh. Ditegor upun bapak ulah pipindahan ari diuk sing tetep. Cetes supados kumaha Pak? Bisi aya malaikat turun dek ngirim rahmat ka maneh eueuh engke dibikeun ka batur. Cenah aya malaikat bodoh ting mun nya mah keur abdi udag-udag we mana-mana ge. Gumujeng pun bapak ge lain kitu maksudna kudu ngadidik diri maneh sing istiqomah. Kitu carana. Tah, tempatkeun ku Rasul, cong salat. Beres salat terus wiridan mayun ka jamaah, bari ngadidik bilir jamaah supaya bisa ungkapan wiridan pan eueuh fakultas wiridan teu aya. Jadi wiridan mah terus we di kokojoan. Kakara geus kitu ngadoa Rasul diaminan teu sararea geus ngadoa.
kakara direret tika tuhu tepi ka kenca eta teh mun aya nu teu datang sahabat kudu direngangkeun sina kosong sina rompang pajajaran teh kakara Rasul nanya ka mana si anu kosong tah ka mana kosong tah si anu dijawab teh wajib ngajawab babaturanna nu mawi dek ka masjid teh silih sampeur ngarah nyaho kana persoalan babaturan ahli masjid gininya sekali mendayung 2-3 pulau terjangkau. Zaman di SD ya baheula di SR tahun 45 kali itu kitu di desa teh sekolah teh nyampeur ka imah si anu ceuk indungna gering datang ditanya ku guru pan ieu nu ngajawab udur Pak maneh nu di mana disamper ku abdi keur ngap-ngapan pan ngajawab cobi di zaman modern ada putra bapak da teu wauheun jeung babaturanna wau teh di sekolah we keluar di sekolah putra nu gede naik mobil putra nu alit leumpang ger hujan di jalan da teu ngajak di Bandung mah duh ka di Purwakarta mah kawas mah leuwih di dieu. Ngajawab ka babaturanna teu tiasa ka masjid ya Rasulullah. Naon sababna? Udur. Kumaha ceuk Rasul? Hayu urang ngalayat nu udur jamaah urang dulur urang. Sahabat nangtung kabeh. Geus nangtung kakarapok saseuran dari Rasul, saha jelema di antara urang nu boga duit leuwih. Ngalayat jelema nu gering ulah seperti ngalayat ka kuburan tapi ketemu naon-naon. Dina hal ieu Sayyidina Abu Bakar nu tukang karoroncodan. Aya ya Rasulullah. Ieu. Tapi ka bumina ceuk Rasul kami ngahaja neang anjeun gretek ngadoa sok duit. Kontan dorongan psikologis dugi kanu gering karita eleh hudang cager. Geus cager pan manehna nu ngaprak kaum ngalemur ngadawahkeun akhlak Nabi 7 desa asup Islam. Nabi mah teu pidato si eta. Syahidan isuk salat deui pariksa deui kosong deui tanya deui ka mana si eta teu tiasa ka masjid ya Rasulullah naon sabab isin di jalanan nah kunaon make ada di jalan gaduh janji ka warung bade mayar hutang ngan kartosna teu datang akhirna jalir janji turat nemongkeun beungeut ka warung ngeluk Rasul dodoh teuing eta jelema bakat tingku gede ka era tapi kapegat hubungan jeung Allah. Ari era teh bibit tina kaimanan, kandel jeung ipisna iman tergantung kana ipis jeung kandelna ka era. Yuk urang ngalayat jelema nu gede ka era kitu. Nangtung sahabat kabeh pok Rasul ngadawuh, saha jelema nu boga duit leuwih, hayu urang ringankeun kasusahna. Bro, duit sumping Rasul pan ceurik nu boga iman. Isin teuing ya Rasulullah wiwirang jisim abdi katingali ku salira abdi jalir janji hoyong teh gamparan teh ulah uninga ari ayeuna bet uninga ti saha anu ngamasihan wartos kumaha ceuk Rasul lain maneh nu kudu era tapi kami nu kudu isin di pailun Allah jamaah kami teu ka pegat hubungan jeung Allah lantaran gede ka era nu jadi sabab jalir janji can puguh maneh nu salahna buat teuing batur nu salahna gorawok si eta kaungar lemur pidato 7 RT jadi Islam. Tah ruhama bainahum ditembongkeun dina sikap syahidan. Isuk salat deui, kosong deui, tanya deui, ka mana si itu? Teu tiasa ka masjid. Nu jadi sabab pasea jeung salakina. Nah kunaon make pasea? Parbut baju. Pandi Arab mah baju awewe jeung lalaki teh sami make long dress kabeh. Baju ngan hiji-hijina nu ka masjid salat teh ngan salakina we wungkul awewe nama cicing di imah ceuk pamajikanana anjeun umat Rasul kami umat Rasul ulah untung wawarehan bapana ceuk salakina teh di mana pakaianana pan baju ngan hiji-hijina eueuh deui bajuna ceuk pamajikanana urang silih ganti we nama anjeun cicing di kamar kami nu dek ka masjid ceuk Rasul deudeuk teuing tepi ka kitu eta jelema parbut mudag karituan Allah. Hayu urang layan ku urang saha di antara jamaah nu boga baju leuwih ti hiji. Ka manuk-manuk di absen Pak. Sahabat leutik umur 7 tahun tara tinggalin berjamaah di masjid unggal init ke masjid manuk yang selek dina tak-takna. Rasul nyadiakeun dahareun di mana datang budak, ieu dahareun keur maneh, ieu keur manuk nu maneh. Manuk dibere jatah. Sakali mangsa budak teu dongkap, Rasul nanya, "Ka mana si Ujang?" Teu tiasa ka masjid. Naon sabab? Udur nu jadi lantaran manuk nu dipikeun nyaahna pae. Ceuk Rasul ka jamaah, "Yuk urang ngalayat nu maot." Saha Gusti nu maot? Manuk. Manuk modar dilayat ku Rasul.
sanes manutna tapi mika cinta ka jelema nu kaedanan ku manut. Terutami ka kaum ibu persoalan anu gampil pisan urang sok kaeunteupan ku salah sangka kabaraya. Di mana aya babaturan teradek campur kana pengajian, teradek campur ka masjid ujug diponis we anti salat, anti berjamaah ulah kitu. Sarana keur ngadeukeutkeun babarayaan dina abad modern terutama di kota seueur kaum ibu teh PKK teh arisan teh lebet ka bumi batur sing lincah soca kaum ibu teh sing seperti bangsat soca teh. Rerekan eusi imah batur teh sanes dadana ngarah nempo kongkorongna sanes. Sanes teh ditempo kurabuna tapi reret dapurna bisi teu ngebul. Reret ku juru panon nah sok salat atau tara di imahna bakal aya tanda-tandana. Malah lamun waktu datang guat lain pura-pura tapi sekaligus minta izin ka nu boga imah. Punten nu geulis emah teh wangsul mah bisi kasiangan dek ngiring salat di dieu. Naon maksudna? Sekali mendayung 2-3 pulau terjangkau. Nu kahiji rek konang barokah Allah supaya turun ka imah eta. Nu kadua rek ngabuktikeun ieu boga alat-alat salat atau henteu. Kakara nu boga imah paktik-pak ngamparkeun sama mawa mu kena. Perhatikeun ku kaum ibu. Aduh gini teu boga sajadah-sajadah acan sama kletik ge sajeungkal. Aduh mu kena na ge sapotong bari geus butut ti luhurna pinuh ku cimuting hararideun. Kahandapna ge geus lain ku barang nu pantes dipake salat sarung bapana barudak nu bari soeh teh. Likum salat gajleng balik bejakeun ka babaturan nu boga pikiran geuning dulur urang teh sok salat tapi duduh eta teh di imahna teh mokeunana ge bari geus saroe kahanapna ge ku samping salakina bari geus butut paragi sujudna ge ukur samak sulam sajeungkal duduh teuing tara campur jeung urang teh teu baeun parabot yuk saha di antara anggota arisan nu boga duit 100 perak sewang urang kumpulkeun ingit ka pasar beulikeun kana tetron kaput harita keneh bungkus ku surat kabar tong diliwirang da itu teh jelema tong dipidatokeun ka batur leos ibu nu dianggap kolot sumping kadinya pok ngomong sing hade nu geulis emak teh betah geuning salat di dieu teh ieu ti jamaah dipangdamelkeun mukeunna tek simpen di dieu neng paragi emak ka dieu keur salat emak jeung babaturan sadi dinten mah anggo we ku neng moal dijawab ku eta jelema tapi jawabanna iwal teh nyaklakeun cimata bari cimatana lain cimata murah tapi cimata nu bakal jadi saksi dina poe kiamat jadi butir-butir mutiara. Kalah ka kudu sarua bae sedikit-sedikit sing rasul ai laku persis Abu Jahal ka kumaha tuh. Gobrak teh sumping ka Madinah asup ka masjid jelema tumpak kuda diabawa asup ka masjid bu. Aduh atuh katingali ku Sayyidina Umar bin Khattab pan mesat pedang rek disunatan mas pakana dicarek ku Nabi Umar ulah gampang bertindak tempok kicep mana teh kicep Purwakarta Karawang Paleren sun Gusti ari mawa kuda teuing ka jero mah heuh tempok heula ganta parah ketek kudana dicangcang di tihang raudhah salah pe urang di raudhah silih totogkeun pan iya dipake nyangcar kuda cek Nabi keun antep tapi kemana yang orosot buka baju werki di masjid sahabat geus kekerot tapi Nabi bertahan cicing urang tempo tungtungna ana gorowok teh ngomong persis nu pidato nu mana ngaran Muhammad teh cek Rasul ieu kami aya naon nyap sing deukeut kami teh maca dina kitab anu heubeul yen bakal datang Nabi akhir zaman ciri-cirina geus katempo tapi can papangi jeung jelema didago-dago beja ari kamari menang beja Nabi akhir zaman teh geus datang. Urang Mekah cenah bejana ngaranna Muhammad, ayeuna di Madinah. Kuring teh hayang papangih nu mana Muhammad teh. Digupayan ku Kanjeng Nabi, tong tarik teuing ngomongna yak ka dieu sing deukeut. Ieu kami Muhammad teh. Rek kana rarai. Aduh. Rarai Rasul teh atuh. Kulitna ge hese milangna musyarrabun bil humrah. Beureum lain bodas lain. Dipilih ku Allah. Kada pruk nyuh kana lagunan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kumaha Rasul tuh Umar mun tadi ku anjeun disabet beheungna si ieu ka surgana mah tulus si horeng geningan goreng laku teh aya ngeun Islam dusun sotek tanyahoun agama oleh Umar berhasil ari urang kumaha ayeuna masyaallah tabarakallah tapi sanajan lalakuan urang lelewode alhamdulillah daget kiwari ibu punten terutami di kota ribados istighfar teh sanes istighfar seperti sieun ku gelap ku kagetna ningali barudak sonona kana agama
Taroskeun tobi ka presiden di Bandung da teu sebuah ku kuliah duha, teu sebuah ku kuliah minggu, teu sebuah ku kuliah tarawih, alet-aletan ti pelajar tepi ka mahasiswa, ti tamtama tepi ka perwira tinggi, alet-aletan keeraeun diajar ngeja perwira tinggi. Sono kana agama. Urang tanya ka urang, cing kira-kira jasa urang lain? Sanes. Jasa Mubalim lain. Jasa kiai ulah diaku teuing. Jasa ilung bapana sanes. Naon atuh pitulung Allah eta mah. Allah dek mere hidayah jeung taufik ka jelema, tepi ka jelema mika cinta kana Islam, kawasna bae. Rabbul Alamin dek nyihapekeun agama Islam ka maranehanana lantaran diurus ku urang ti bareto lain nanjeur kala ka ucutan. Lain pertolongan Allah itu. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Sanes jasa urang. Terus untuk kaum ibu nu dipongker disebutkeun lain jasa urang. Sok simkuring dek nanya ya ka kaum ibu nu dipongker. Waler kumanah dah hate mah tara ngabohong cing. Ibu lamun rumah tangga jeung bapak 20 tahun, geus sabaraha kali ibu dipapatahan wudu ku salaki? Jawab dina hate. Sia, geus sabaraha kali ibu di papatahan ruku jeung sujud ku salaki? Encan. Jongklokeun ku ibu dina poe kiamat kana neraka Allah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Namun nyilakakeun kitu garwa, nyilakakeun Pak. Saha nu teu capek ngurus garwa di alam dunya? Tingali itu di pasar. Teu saeutik lalaki nu can ngajaran sare dina kasur salilana di luhur teu kahujanan kaanginan. Ayeuna keur mesekan kalapa keur nyiksikan engkau ketika subuh melan pamajikan. Da kitu kuduna awewe mah masih geus bongkok leumpangna pahili jeung doran pasul nu potong, tetep istri kedah dihargaan ku saroge. Di alam dunya nyapekeun, di akhirat ngajongklokeun bujur salakina kana neraka Allah. Cek Allah maneh teu bager salat, nun Gusti abdi bodoh. Na teu nuduhkeun salaki maneh sami geblegna Gusti. Nah teu nitipkeun salaki maneh ka jelema ngarti ditah ngaji, nu mawi abdi mineng teh ngaji ge sok samerut Gusti, diseret jeung salakina kana neraka Allah. Encan putra. Sok ibu geus sabaraha kali putra dititipkeun ka ustad jeung ka kiai, ka santri, ka baraya nu ngarti di gigireun bumi. Titip ieu panglempengkeun sahadatna, pangbereskeun ruku jeung sujudna. Pangapunten. Teu aya. Da simkuring ge petot-petot we mah gaduh pesantren. Tos saya 10 tahun ngadidik barudak, encan ngajaran aya aki-aki di desa jeung di kota. Nu ngajar dongkap ke pesantren, punten Pak Gojali, titip anak abdi ieu, abdi teh gaduh amanat ti Allah pun anak, urang bagi tugas abdi nu ngeusian beuteungna jeung mungkusan kulitna, kiai nu ngeusian hatena jeung minuhan eusi sirahna, panglempengkeun sahadatna, panglempengkeun ruku jeung sujudna. Can aya? Nu titip ka kiai zaman kiwari, beda jeung aki-aki baheula samoeh perang. Aki-aki baheula teh rata-rata buta huruf ngan untung teu buta hate. Datang ke kiai punten ajengan titip teu ngagaduhan abdi lahir batinna nyalakeun pun anak ulah mamawa ka abdi di akhiratna abdi mah tugasna ukur ngeusian beuteungna jeung mungkusan kulitna ajengan nu mameres agamana. Aki-aki baheula buta huruf ngan teu buta hate. Can aya ari simkuring kaluar mah ti pasantren simkuring keur jadi guru rabeng jelema teh hayang wauh jeung dosen mah titip Pagojali pun anak puntenna 5 titip we sing jadi genep we titip tara aya ka ustad nu titip tara malah mun ustad ngaliwat teh panto sia tutupkeun panto tuh ustad ngaliwat heuk mamawamak wadek minta sumbangan ke masjid. Kusabab kitu urang angken dina kesempatan nu mulia ieu alet-aletanana jelema dina dangu kiwari mika cinta kana agama Islam teh pitulung Allah semata-mata. Urang mah teu kursi boga jasa. Kumargi sakitu wayahna atuh urang tambalan urang sing kagungan sikap teu loba ngan dua. Nu kahiji pasabbih bihamdi rabbik. Danget ieu pisan detik ieu pisan yuk urang sucikeun deui Allah. Ku ucapan jeung ku tingkah jeung ku laku. Maha sucikeun Allah ulah digrogoti kesucian Allah. Ku lahir jeung ku batin. Santeun-teuna ku lamai-lamai atuh tasbih. Subhanallah, subhanallah. Dina sasalat 33 kali mah. Da batur mah bejana para sahabat mah jeung tabiin ya Rabbana dek dahar tasbih, tas dahar tasbih. Keur leumpang pinuh ku tasbih dina hatena. Marukan enteng kitu ibu tasbih teh. Pernah Siti Fatimah minta bujang ka Kangjeng Nabi, Gusti capek abdi teh ngurus salaki jeung anak kecil nungkeun bantuan bujang hiji mah. Cek Nabi pan ku kami mesti bere kamari. Iraha Gusti kapan maneh geus dipapatahan tasbih ku kami?
Baca tasbih kekuatan anak lebih ti bujang 20 guruntul Fatimah. Malah Imam Ibnul Qayyim kungsi ngadongengkeun tina keutamaan Ibnu Taimiyah. Waktu usia 50 tahun Ibnu Taimiyah bisa luncat ngeluncatan tembok 5 meter kalau hurna. Bari bisa ngadek musuh tina sirah sapat sekali neungeul tepi kana sampean. Ditanya ku prajuritna, kekuatan ti mana? Ke Imam, ti Allah. Naon nu dibacana? Iwal ti tasbih tadi. Tasbih subhanallah. Urang mah maca tasbih teh wiridan magrib beda isa mah teu gali wiridan teh nya. Di mana geus pasabbih bihamdi rabbik. Balikeun deui puji teh kagungan Allah. Nu Allah puji teh. Upami parantos sadar puji kagungan Allah atuh wayahna ulah tomak-tomak teuing ku pamuji teh. Malah jelema nu tomak ku pamuji teh geus dengdek dina musyrik leutik teh. Pan ditanya Sayyidina Ali, ari cirina jelema nu kaentepan ku musyrik leutik teh nu mana Amirul Mukminin? Jelema nu getol barang bere di mana dipuji sok bager, di mana teu kapuji sok koret. Ulah tomat-tomat teuing ku pamuji. Di mana parantos puji dibalikeun ka Allah bakal senang hirupna, dipuji nuhun teu dipuji sabodo dan Allah. Kumaha kadituna? Tah eta mah bijil kusorangan jadi karakteristik wastagfirhu. Ngapuru tina lisanna bari didesek ku kasucian hatena minta pangampura ka Allah. Astagfirullahaladzim. Eta sikap urang bongan teu boga jasa. Ngan moal kerasa boro-boro minta hampura lahir batin ngecageun maksiatna bari terus menyesal tur ngucapkeun istighfar. Istighfar lagi moal daek mun teu rumasa kana dosana tawayahna. Urang itu nglengkah urang nu katukang. Aing teh umur geus 40 tahun cing bapana ieu teh bibir urang jeung huntu ti mimiti pageuh tepi kalengor loba mana dipake ngomongkeun ka gorengan batur jeung dipake ngomongkeun ka hadean batur. Tapakur nyalira. Ceuli abdi Gusti ieu teh ti mimiti bengras tepikeun ka rada rungah reunguh loba mana dipake ngadengekeun perkara nu hade jeung perkara nu goreng. Suku abdi loba mana ti mimiti jag-jag tepi ka leklok tuurna loba mana dipake lumpang ka masjid jeung lumpang ka bioskop. Panon abdi ti mimiti bengras tepi ka disambung ku kacamata loba mana dipake maca Quran jeung dipake noong nu keur mandi. Lamun geus dipikir seperti kitu kakara ngorejat hatena. Leungeun aing loba mana dipake narima jeung dipake mere, beuteung aing loba mana isina teh barang haram jeung barang halal. Kakara astagfirullahaladzim. Hadirin kaum muslimin, ku pangemut uraian pribados teu kedah panjang-panjang cekap saja. Engke urang teraskeun ku pertarosan. Resmina urang cekapkeun we sajam. Teu paos nu dibahasna teh surat Al-Qur'an teh. Pagawean urang tilu rupa. Fal ya'budu rabb hadzal bait alladzi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf. Dina ngalaksanakeunana bagi dua, ya'budu rabb hadzal bait tugas ulama dibantuan ku umaro. At'amahum min ju' jeung wa amanahum min khauf tugas umaro dicaangan ku ulama. Eta metodologina cara nyampaikeunana jeung cara migawena urang nurutan Kangjeng Nabi syahidan wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idnih wa sirajan munira. Saatna pisan urang sing jadi sirajun munir. Batur asup ka Imam Muslim teh mawa ceurik balik kudu diganti ku seuri, mawa beuteung lapar balikna sing mawa beuteung pinuh, susah balikna sing mawa kabungah. Datang jelema nu dek nyerahkeun asup ka imah urang balikna sing jadi tambah cintana jeung pamajikanana sing jadi sirajun munir. Urang sasarangan ngadua jeung simpuring sadayana mumpung dina haflah anu mulia. Urang sujud syukur peupeurieun syukur ku perbuatan hese, urang ulamai-lamai sok syukuran jeung pribados. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.